6. Oh, masalah, guys. Kieu mah. Aduh, emang neraka atuh nu teu bener, atuh nu bener mah henteu ngan moal aya ja. Geus teh masa bodo sia teh mangsia masa bangsa ka ditu. Nah, ieu mah maksudna sing lempeng. Ki Uding kurang lempeng sabaraha kareta. Betengna loba duit pamarentahan nya eta. Entah ku kula dicarekan ae. Aduh, mam kabur pae. Eubah heula. Bari geus diseuseuhan ku nyana kabeh. Bari geus rada nyayan tah. Entah ku wajahna nyayanya, giliran nyayan napas kurang. Kajahoan ku kula mun aya kiai ngadahar duit pamarentah, kadeuleuk. Kadeuleuk insyaallah kadeuleuk dina naonna cenah ki tarang. Tarang mah mengkerut tarana. Urang kudu boga pamarentah tapi urang ulah milu-milu jeung pamarentah. Hese ta urang? Urang kudu boga sebab lamun eueuh pamarentah atuh nunyin SPPT saha anu ngabenerkeun SPPT, urang KTP dan lain sebagainya. Nagara acak-acakan. Tapi urang ulah milu jeung pamarentah. Ngadukung, ngadoakeun ulah milu. Sakitu urusanana. Mantak kula mah beuh lamun di kampung bae tampung tah ieu momonon ai. Ieu momonon ai. Atuh duit miliaran cenah kiai bodo-bodo teh sia teh aing bodo goblok. Tarima bae si jaloba cenah anu narima. Nah, ieu kakarek pernah dibere ku kula seetik ieu dua jelema ye. Masya Allah. Subuh jam 7 bae. Subuh jam 7. Hampir-hampir teu salat. Eta dibere saeutik doang eta komumun gede asana moal salat-salat nya. Tak ieu duit tukos sakarar itu teh ya, lain paranti jang jelema anu endek ngembangkeun agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa dzakir fa innal dzikra tanfa'ul mu'minin. Angkum dipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Uparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana. Terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsabatabi'in al-mukarramun fara alimil ulama fara asatid para tokoh masyarakat bil khusus kekersana Kiai Haji Uding Syamsuddin anu parantos masihan mauizoh nusakitu poharana nyana di Cilongok masantren teu ngaji. Teu ngaji enak.
Tapi bisa, kan model. Haji Pendi mah ngaji bae teu bisa. Maning mana tah? Nyana mah teu ngaji tapi bisa. Haji Pendi mah ngaji bae teu leuleutik tapi teu bisa. Maning mana? Milu jeung kula ka Bagdad ki Uding teh. Beda kapal. Sebab nyana tadina kurang duit. Jadi daftarna panderi. Barang datang ka Bagdad. Kena razia. Tapi kukulat tadi tulungan. Malah dibikin ke orang Bagdad, los. Hejuk kaditu ke Mashhad, ke Iran, ke makom Imam Ghazali. Nyana sarua kapalna beda deui bae. Beda deui bae nyana kaditu. Kapal geus deuk berangkat nyana can datang. Geus hampir ditutup lawangna. Lawang kapal deuk berangkat. Tapi ku saktina Ki Uding. Ya sakti mantra guna sakitu mah. Kapal awas jauhna berangkat. Aing can naik mah. Naik lah nyana. Orang mogok kapalna. Sugan teh sakti. Orang mogok. Atuh nyana di luhur awang-awang was-was. Was-was, aing ceuknya ada datang ka moal ye. Atuh was-was-was teuing jeung paeh geus geus kolot. Tapi datang-datang oge. Datang kapanggi-kapanggi di bareng di Mekah, di Madinah, di Mekah. Nyana geus kieu bae teu bisa ditanya. Kunaon stres cenah. Aye Ki Uding. Mudah-mudahan orang doakeun panjang umurna. Dibere sehat, dibere bisa kawin deui. Atuh pamajikan marah ka kula. Kiai-kiai anu sanesna mudah-mudahan dipasihan kakiatan ku Gusti Allah. Oge aparatur pemerintahanna sipilna militerna. Nu dina saah ieu katingali ku urang polisi aya, TNI aya. Keur kieu mah nyana jadi jelema. Bareng jeung urang. Alhamdulillah. Nyana masalah yang mulu dan milu. Aya orkes milu. Atuh aya nu judi milu. Nu babok milu. Maksudna milu ngamankeun. Ilu ngamankeun lain mah nya polisi mabok. Ege hiji dua lah mabok mah lah. Nah ngamankeun nyana mah tapi ngariung kan teu perlu pengamanan sebenarnya berkat. Geus kabagian kan polisi. Kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah. Dina saye sim kuring khususna umumna urang sadayana. Biasa kempel di dia. Anu padahal wanti-wanti kula kapun anak ke Haji Buho. Abah Haji mah ulah dibere waktu ya kurang sehat. Tadi ge. Naon gara-garana ye. Kaluar kesang tiis. Tita hadi kula Haji Entoh. Siabai kula mah siabai pan. Siabai tuh. Ya ka Haji mah rada muriak. Joknya nanti. Atuh kajen bubar cekan. Wah tuh beres urusannya. Nah jadi rada sarua kurang sehat tapi ya naon ngaranna kubunga boga incu. Jadi incu nu kasabaraha yeuhna. Tiditu meureunan opat ti dieu kitu tinu tatilu opat jeung tilu sabaraha mah jadi pinternya. Ngitung sakitu moroknya bisa. Atuh kemudian ditambah ya tilu. Tujuh yang tilu? Sepuluh. Masya Allah. Dua kali dua.
19 kali 19. Aing mau boga murid teh kos kitu. Ngitung nu babarina bae. Giliran hese teh bisa. Urang meme ngaji, kula wae mah ngajina sadatangna bae jieu remang rada rada taparana steri seti. Ye rek belajar make sorban. Turutan ngaji. Aman. Cepat tentu. Ye kie heula ye. Iyaman iyaman. Masyaallah tuh. Yaman namanya ji. Supaya barisa make sorban tarik ora bisa ye yaman surya kie make sorban lamun make sorban tarikoh ngarana amamah cek Kanjeng Nabi malam ya ta'amam bahwa syaitan saya jelema nu teu make amamah eta setan. Setan geus aduh aing ngobrol jeung setan mah gampang. Ba doa nagi Allahumma inni a'udzubika minal khubuzi wal khubaisi. Iye amama ngarana naon gara-garana cek urang udeng-udeng teh nya Thank you.
Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ayah hiji lalaki kasep. Ih, kasep. Unggal awewe ningali bogo. Kasep. Nu kasep teh Kanjeng Nabi Yusuf, Kanjeng Nabi Urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasep. Aya jelema lapar ningali wajah Kanjeng Nabi Yusuf, awewe lapar ningali wajah Kanjeng Nabi Yusuf saminggu teu dahar seubeuh. Urang seubeuh neuleuh Haji Pendi, lapar. Sabalikna. Ieu aya nu kasep luar biasa. Kawin jeung hiji awewe. Biasa kawin taramean. Barang kawin caritana. Teu kungsi lila pamajikanana teu bunga. Teu berag. Jeung teu katingali bangun sosonoan. Teu katingali. Saminggu, dua minggu, sabulan pamajikanana reaksi hayang dipegatkeun. Teu kaharti. Kasep aya dinyana, gagah aya dinyana, sugih aya dinyana. Tapi sabulan hampir teu kuat, awewe hayang dipegatkeun. Masya Allah. Kasep ku kasep, gagah ku gagah, sugih ku sugih. Tapi awewe teu betahun kawin jengnya. Ya otomatis dipegatkeun lah. Kawin deui, ya kasep. Menang sabulan awewe hayang dipegatkeun deui bae. Teu kaharti. Pegat. Kusabab kasep jeung gagah atuh kawin deui. Babari kasep gagah sugih atuh babari. Atuh si eta mah lamun ditinggalkeun ku pamajikan wallahu a'lam bisawab. Teu kumaha lalaguanana coba. Nah, menang sabulan awewena tetep hayang pegat deui. Ih, masya Allah. Barang diteliti-teliti, horenganan teu hudah. Teu hudah. Disebutna impoten. Nah, jadi lamun aya lalaki impoten teh paling nyana bisa sare, sasare-sare nabai. Eueuh rasa, eueuh ngeunah, eueuh nikmat. Etalah impoten. Cek Kanjeng Nabi, impoten bobogaan mah gampang. Gampang, tapi nu paling parah impoten iman. Lamun iman impoten, nah, ieu moal bisa nganterkeun urang kana kabahagiaan dunia jeung akhirat. Urang teh dibabawa teh kuari ku iman. Urang bisa diuk di dieu babarengan ieu teh dianterkeun ku iman. Urang berangkat ka masjid dianterkeun ku iman. Ketika aya tontonan urang dijagaankan ku iman. Diputat, diketos lamun aya orkes moal aya nonton moal sebab iman ngajagaan tilu kae nonton diketos mah pasar hari sia mun aya orkes emang urang di nonton teh berarti impoten iman imana impoten eta nu geus kitu karena eta. Nah, diketos bahkan tilok aya nu ngridit.
hartos mah capeun ndek kreditkeun ge sebab tilok daekeun. Urang getos tilok daekeun nu geus paeh mah. Anu hirup mah biasa. Tah, ieu. Lamun masih kene aya anu ngredit impoten ngaranna. Nu dibahayakeun geh ku Kanjeng Nabi nu dikhawatirkeun impoten iman. Impoten bobogaan mah teu melah ka Haji Pendi diurut ku Haji Pendi. Atuh pokona mah asal datang ka Haji Pendi selesai. Urut sakali teu udang, dua kali teu udang, tilu kali dipotong kuna. Impoten iman nu bahaya ge. Nya teu bisa ngantirkeun urang kana kanikmatan dunia jeung akhirat. Mantap. Kanjeng Nabi lahir ka alam dunia deuk ngabener-bener kana impoten. Wasammihi za wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmadu uqba. Ngaranan ku anjeun wahai Aminah. Orok anjin, anak anjin, iza wadotihi dimana anjin ngalahirkan. Ngaranan Muhammad, Masya Allah Karim. Satu madu akubah bakal terpuji geragi. Mantek di ngaranan lah Muhammad. Diketos, namun ayanu lahir, ngarana lain Muhammad diketos. Lamun ngaran, lamun lahirna bulan Februari Febri. Lamun awewe lahirna Oktober Oktovia. Kolopeki. Tahir. Lamun lahirna Desember Desi. Lamun Agustus Agus. Masya Allah. Ngaran, ngaran. Teu masalah. Ngan awalan ku Muhammad. Muhammad Abdullah, Muhammad Muhammad Agus, Muhammad Supendi, Muhammad. Urang mana teh Supendi teh? Urang Vietnam Supendi. Nah, pakaian Muhammad. Pang bagus-bagus nangaran, ngaran Allah, make Abdu Abdullah, Rahman Abdurrahman, Rahim Abdurrahim, Khalik Abdul Khalik. Teu bisa mun Pendi mah Abdul Pendi teu bisa. Eueuh jurusan. Nah, make Abdu. Lamun ngaran Allah make Abdu. Atawa di awalan ku Muhammad ke di akhiratna pangheulana dipanggil. Pangheulana dipanggil. Aya babinsa urang sakarengaranna Pawigi urut di Sukamantri nya. Urang tendenan Muhammad. Muhammad Wigi. Muhammad Wigi. Berarti Jawanya Wigo kuduna nya. Wigo. Tapi di dituna Wigi nya. Anggil ke di akhirat. Iyalah. Lamun wigi doang. Lamun wigi doang. Angel. Angel rencana. Mengangkat ingus panas. Ban polisi. Aduh. Wah. Ujian nana digarang di akhirat. Iya. Panas. Nyanata. Tapi lamun nake Muhammad. Iyalah Pak Wigi. Muhammad Wigi. Maju. Maju. Iyalah. Maksudnya mun ka sorga. Ka sorga. Iyalah. Ka neraka. Ka neraka. Iyalah. Oh masalah. Daripada nungguan kebal. Nah, sarua Pendi ge. Muhammad Pendi maju. Kira-kira kula mah ieu kira-kira ye cek masyarakat nyana bakalna ka sorga apa ka neraka hayu coba. Pantesna heulana nih mah. Antesna geus bakat teh mah. Neraka nih. Heran, heran kula ge. Heran kok bisa ka neraka berarti nyaho ka jejeroanna. Teu kudu nanya ka Haji Epi teu kudu. Hanya Haji Epi mah nyahoan jasa ka nyana. Teu kudu imah masyarakat kabehan neraka. Ih, masyaallah. Tah, cek saha neraka teu panas. Wati dituna.
neraka mah panas kecuali wali-wali Allah. Atuh malah wali lain. Kiai lain panas lah. Nah, wasmi idza wada'tihi Muhammadan ngaranna Muhammad. Mantak kabeh urang boga ngaran, boro-boro urang jelema. Baju aya ngaranan, samping aya ngaranan. Lamun urang barat nyebutkeun apalah artinya sebuah nama. Tapi urang Islam mah justru make ngaran kabeh gitu. Surga aya ngaranan kabeh, neraka aya ngaranan kabeh. Ya Allah ya Rabb. Masjid aya ngaranan, majlis aya ngaranan. Mentak urang kudu akur ngaranna jeung nu diinstruksikeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji ngaran nu bagus tadi teh ngaran Allah nu Asmaul Husna make abdu atawa tendenan awalan Muhammad atawa Ahmad. Nomor kedua tafaul ka para aulia. Para nabi baheula mah masyarakat loba ngaran teh ngaran Musa, Ibrahim, Zulkifli ge aya Zulkifli. Baheula mah aya ngaran. Kuari mah lamun aya nu menta ngaran ye ka kiai, ka Ki Uding, Ki Uding coba ye menta ngaran kula. Oh sia, boga ngaran laki tah we. Lalaki geus lah ngaranna Isa. Mungeun ta masyarakat. Mung atuh Isa mah tembung mah Musa. Mungeun. Aya nge Jeffrey bang suruh kari itu tuh Efredi tidak kari apa atau tafaul ke para aulia Allah ke para ulama Nawawi diurang boga ulama kemudian Maulana Hasanuddin Hasanuddin. Nah eta ngaranna tafaul ulah sambarangan ngaranan gitulah baheula mah ngaran Fatimah loba diurang. Ngaran Aminah loba diurang. Tapi ku hari mah teu daekeun. Budak teu daekeun dibere ngaran-ngaran nabi teu daekeun. Ngaran-ngaran sahabat teu daekeun. Masyaallah karim. Ya. Kayak urang geus terkontaminasi. Komo kahareupna deui. Urang ku hari bae ge di zaman ayeuna geus lain rarasaan ayeuna. Nu baheula diketos suci, murni, bersih, putat kitu keneh. Maksudnya teu kacampuran ku bangsa orang-orang asing atau ayeuna sing jelegir orang asing. Atuh ayeuna pergaulan dan lain-lain sebagainya. Encan kahareup Ki Uding Onam nyana geus ngaku sorangan moal kebel deui cek kana ieu. Moal kebel deui ye. Cek ieu lain rarasaan meureun. Atuh lain rarasaan ya pamajikanna geus teu bogoh ka nyana. Nyana geus teu bogoh ka pamajikanna cak nyana. Jadi bogohna ka nu ngora. Nyana ge kapan nya leuh pamajikan teresep tapi neuleusi imbar resep keneh nyana. Tah. Balikan deui. Urang teh kuari boga kangjeung turun ka alam dunia ngabener-benerkeun nu infoten iman. Iman urang ulah infoten. Kumaha infoten iman? Infoten iman mah sakumaha tadi sanajan geulis tah pamajikan tetep teu ditoel-toel. Sanajan deket ke masjid, iman impoten tedaikin ke masjid. Sanajan majlis taklim ngejegir di sisi mata, iman impoten maldaikin nyaba ke majlis. Maldaikin. Haji Pendi doang anu sering ke masjid mah. Haji Pendi mah Masya Allah, masjid pondok mah kunyana terus-terusan. Di deuleuan bae, mana kipas cokot kunyana. Sering ke masjid. Tapi kos gitulah laguanan. Kuku lagi ditegur sebab teguran masyarakat. Teguran masyarakat kieu cenah sok hajeung Haji Pendi mah mun eta coba panganasehatankeun. Emang kudu atuh kipas tilu eueuh kabeh. Ya Allah. Oh, akhirnya kula. Ya kula nanya, Haji emang bener kipas dicokot? Bener. Kunaon tuh? Dahar di hadiat emang rusak? Rusak ceuknya mah. Tapi kan teu dibalikeun deui datang ka kuari. Impoten iman ieu kakarak bab syariat. Urang lamun di syariat impoten iman. Masya Allah. Permasyiatan-permasyiatan moal kajaga lantaran impoten iman. Duit bank terus baik. Kreditan terus baik.
aya awewe lain muhrim terus bae impoten ngaranana judi terus bae. Masya Allah, kula sedih sebenarnya mah kula sedihna unggal-unggal nu leungit motor lupatna ka ketos. Heh ketos mana? Ketos mana? Kan di hikmat di hikmat aya ilmu. Aya ilmu lupatna ka mana? Ketos deh, ketos deh. Tatangga Haji Epi ka jeung kumaha ge. Ketos ta, ieu ketos sarang pemalingan. Mah makana polisi. Bodoh sebenarnya. Alah tuh benar-benar lupa tak ketos dilok benang bae apa kerja sama apa naon sih? Iya ale. Nulungit belah ditu datang geus. Sesa ngaran anu motorna anu. Jam sabaraha sia leungit teh? Jam sekian. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan teu dibejakeun dong ka ketos. Nah, belah ditu gelang. Sesa ngaran anu jam sabaraha leungitna? Jam sakitu. Jak ketos deui bae. Masya Allah. Na ieu horenganan, horenganan. Allah karunyaeun ka urang ketos, ka kiaina, ka ustadna, ka santrina. Di mana karunyaeun Allah ka hiji hambana dibere gering. Lamun aya kiai teu gering-gering Allah tersebut. Mandak lamun aya kiai geringan bae dipake ka resep. Dipakai karena sebukus ya Allah mal ayah kiai tegering mal ayah geringan be, sakanya hoku laki uding memeh lahir ke gering. Aja lah geseling. Kiai mah kos gitu kape ge, lamun kiai tegering-gering dari pakai karena sebukus ti. Nah, iya ge sarua ye, lamun ayah kiai ayah santri ayah ustad araman kape di lemburna, tekanya hewan hebat tentang kiai. Tapi lamun celo banu mabok, celo banu zina, celo banu judi, robah henteu teh hate kiai, robah henteu teh hate pemimpin. Allah deuk nguji ka seseorang, deuk nguji deuk naikkeun pangkat diuji heula, deuk naikkeun pangkat diuji heula, tanpa diuji moal naik pangkat. Eueuh hiji kiai naik pangkat jadi solihin, disolihin jadi wali tanpa ujian moal aya. Tinggal kumaha ketenangan jiwana ka istiqomahanana. Ieu urang mah kuari ku partai bae ge ku partai geus gilek bae. Pilpres bae pilpres geus gilek bae ngagilek teh ngagilek teh urang. Lain bagian kiai pilpres mah teh mah. Pilpres mah bagian polisi, bagian TNI sakalian ka neraka jahanam. Oh masalah geus. Kiai mah. Aduh, emang neraka atuh nu bener, atuh nu bener mah henteu ngan moal aya ja. Nista masa bodoh sian emang sia masa bangsa ka ditelus. Nah, ieu mah maksudna sing lempeng Ki Uding ieu Ki Uding kurang lempeng sabaraha gereta. Eh beuteungna loba duit pamarentahan nya eta. Entah ku kula dicarekan ai. Aduh, mam kabur pae. Loba heula. Bari geus diseuseuhan kunyana kabeh. Bari geus rada nyayan tah. Entah ku wajahna nyanya giliran nyanya napas kurang. Kajahoan ku kula mun aya kiai ngadahar duit pamarentah kadeuleuk. Kadeuleuk insyaallah kadeuleuk dina naonna cenah ki tarang. Tarang mah mengkerut tarana. Urang kudu boga pamarentah tapi urang ulah milu-milu jeung pamarentah hese tah urang. Urang kudu boga sebab lamun u pamarentah atuh nunyin SPPT sah ngabenerkeun SPPT urun KTP dan lain sebagainya nagara acak-acakan tapi urang ulah milu jeung pamarentah ngadukung ngadoakeun ulah milu sakitu urusanana mantak ulah bae beuh lamun di kampung bae kampung tah ieu momonon aye aye momonon aye duit miliaran cenah kiai bodoh-bodoh teh sia teh aing bodoh goblok tarima bae sih jaloba cenah anu narima. Nah ieu kakarek pernah dibere ku kula seetik ieu dua jelema ieu masyaallah subuh jam 7 bae subuh jam 7 hampir-hampir teh salat eta dibere seetik doang eta komo mun gede asana moal salat-salat cenah tah ieu duit tu kos karar itu teh ya
lain paranti jang jelema anu ngembangkeun agama. Mal beres. Moal aya ngeunah impoten imanna. Nah, nu paling hebat ketika iman urang naik karasa ngeunahna ibadah. Karasa ngeunahna ibadah lamun Kangjing Nabi nyaritakeun wa qurratu aini fi shalat. Shalat teh nikmat kadeuleu Allahna. Haji Pedi mah karunggo di panu kadeuleu. Shalat teh karunggo nu kadeuleu. Ya Allah ya Rabb. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kangjing Nabi ummi. Ummi teh artina teu nulis teu maca. Sebab Kangjeng Nabi lamun nulis besi dianggap Quran buatan Kangjeng Nabi. Namun Kangjeng Nabi maca besi Quran dianggap rangkaian Kangjeng Nabi. Umi teh lain bodoh, teu nulis teu maca. Nu mantak Kangjeng Nabi tara nulis tara maca jeung henteu bae Kangjeng Nabi mah teu perlu. Nu mantak teu perlu kolbu Kangjeng Nabi mah asli teu terkontaminasi. Kolbuna caang deuk nyaritakeun naon Kangjeng Nabi, deuk ditanya naon Kangjeng Nabi. Urusan politik, ulah ning politik di zaman Kangjeng Nabi. Politik Kangjeng Nabi Isa kumaha, di zaman Kangjeng Nabi Musa kumaha, zaman Kangjeng Nabi Ibrahim kumaha, politik di zaman Kangjeng Nabi Adam alaihissalam, Kangjeng Nabi Nuh. Apal Kangjeng Nabi mah caang hatena. Nanyakeun perekonomian, ulah perekonomian di zaman Kangjeng, perekonomian memeh Kangjeng, santas Kangjeng. Perekonomian tahun 2018 ayeuna geus kabaca ku Kangjeng Nabi. Nu jadi presidenna ku Kangjeng Nabi geus kabaca. Di Indonesia bakal merdeka, presiden pertama Bung Karno, kedua, ketiga, keempat dan selanjutnya presiden nu bakal ayeuna ku Kangjeng Nabi geus kanyahoan. Dibere nyaho wali Allah mah. Nu kuari bakal. Kuari masih kene presiden terhormat Jokowi. Kuari keur adu kekuatan jeung Prabowo. Geus dibere nyaho Kangjeung Nabi nu bakal jadina ieu saha geus. Wali Allah geus dibere nyaho, ulah hese-hese nu bakal jadi si eta geus nyaho ngan teu meunang dibejakeun. Caang Kangjeung Nabi mah. Atuh kacaangan Kangjeung Nabi jero kubur katingali ku Kangjeung Nabi. Ya Allah ya Rabb, Kangjeung Nabi liwat anu keur disiksa di jero kubur katingali ku Kangjeung Nabi. Kangjeng Nabi liwat ke kuburan, aya nu keur sasenengan di jero kubur katingali ku Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi nyaritakeun mahsyar katingali ku Kangjeng Nabi mahsyar. Mizan katingali ku Kangjeng Nabi. Siratal jembatan siratal mustaqim katingali. Lauhil mahfuz katingali ku Kangjeng. Surga jeung neraka katingali. Caang Kangjeng Nabi hatena. Urang sebagai umatna kita nuturkeun Kangjeng Nabi. Lamun urang beneran nuturkeun Kangjeng Nabi na caang. Ini bantak para roek, iya itu bantak para roek. Ya Allah, ya Rabbi dagang ku dagang nadi oplos lalu. Masya Allah. Temenang asup ke masjid, haju bae ganti sendal. Atau ku lagi sering lengit sendal. Ya ku lah sorangan. Cekulah sendal ke mana? Cina aja ayah di pondok. Masya Allah. Nah iyalah. Anu nyieun poek hate teh eta karesep mata, karesep cilik, karesep irung, karesep sungut. Berbagai karesep-karesep leungitkeun karesep eta. Caang urang geus sarua bisa numpo. Geus dibarejaan ya wali-wali Allah mah. Saha kumaha mandak deuk aya gempa ngabejaan, deuk aya tsunami ngabejaan. Deuk aya naon bae ngabejaan. Aya anu kaleupasan ngomong waktu deuk gempa. Aya anu kaleupasan ngomong wali Allah ketika endek terjadi palu. Aya anu kaleupasan ngomong. Masya Allah. Namun abah kula didengekeun ku kula sering kaleupasan ngomong ke lamun ditotor be lompat ke jero. Masya Allah kaleupasan ngomong. Dah. Jadi nyahuan. Kaji Pendi be pernah dikit. Kaji Pendi be cenah dagang naon ge moal maju cang abah. Sugi-sugi. Tiba-tiba umuman abah kenyataan imah tuh sapotong imah. Atau bantur dagang teh kan beli mobil, beli tanah, nyin imah kawin deh. Kita ngarana maju kan. Imah kan dagang teh sawah itu dijual, mobil dijual, imah biak sapotong. Ini aku baca bayu. Bayu tak bener tak abah. Barang bah, emang bener. Ih, baju kajero tak abah. Datang aku hari bener.
nyana mah ngaku na kulit cenah akrab jeung abang. Deh, di mana? Tak itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, maksudna ulah dijadikeun infoten iman urang, dicoba ku urang diobatan supaya iman urang mamawa urang, seakan-akan urang keur belayar di laut, dibawa ku layar, dibawa ku iman urang. Ayana naon? Imanlah anu ngadukung urang, ngajurung urang jeung nahanan urang ketika impoten segelis naon bae awewe, secantik mana bae awewe, pasti menta diceraikeun. Kitu kene kalbu urang, iman di mana impoten cilaka. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nomor kahiji walimatu tasmiyah, ngaranan anak make aran, make ngaran anu bagus. Lantaran Nabi geus nyaritakeun sakumaha tadi. Nomor kadua urang kuari maulidan, maksud maulidan teh coba urang nempo sefaktor jangkang jeung Nabi, kacekasan kangjeung Nabi kolbuna. Ya Allah ya Rabbi, ulah hese-hese kangjeung Nabi mah begitu mantas perang cara rapi kabeh. Katigali ku Jabir bin Abdullah, be kangjeung Nabi karunya amat, mana kesangan, mana capek. Akhirnya bebeja ke pemajikanna, neng gelis ke pemajikan, aya naon ka? Kanjing Nabi bangunna capeun pisan kumaha lamun masak jang kanjing Nabi 5 aneun atau 10 aneun boga naon? Aya cak nya negan rumah. Hayu geus urang jieut mangga. Ke kakak yeuh cak Jabir teh mencit embe, aya anak embe mah. Hayu geus dipencit ku nyana. Anak embe na dipasak, gandrungna dipasak, ngan saleter gandrungna ge dipasak. Harewos bae kangjeng Nabi na harewos cak pamajikanna. Di harewos. Tuhan Rasul, pamajikan kula keur masak. Ulah lobaan-lobaan 10-an, 5 sampai 10 ngan saleter masakna. Oh, insyaallah cak kangjeng Nabi geura pasak bae. Langsung udang kangjeng Nabi. Wahai para sahabat, pamajikan Jabir bin Abdullah keur masak jang urang. Hayu urang kadari itu kabehan. Makaning kabehna aya 700 wakila 1000. Jabir gegeran bae balik ka imah, langsung ngonci lawang di kamar kieu bae cak pamajikan kunaon ka? Aduh ieu kanjeng Nabi jeung bebeja kabeh atuh tadi ge harewos. Ieu geus harewos tapi jalan datang-datang ngomong bae kita kabehan. Wah, ieu mah kiamat sugro cek kieu. Waduh, pemajikan nangis kieu weh. Masya Allah. Nyalahkeun ka salaki, emang pamajikan mah kitu weh. Nanaon ge nyalahkeun ka salaki, be darder eta di imah. Tadi ge sarewos. Ki, cek jabi geus. Atuh pan 1000 emang nu kumaha ngagotong imah. Ulah kitu. Ribut pamajikan jeung salaki. Eta aya ti dituna berarti eta. Namun salaki ribut jeung pamajikan ulah kaget. Ulah kaget si Dina Ali ge ribut jeung Siti Fatimah. Siti Fatimah teh kapan garwana pamajikanna putri Kangjeng Rasul, ribut biasa. Ngan si Dina Ali mah lamun ribut teh ka masjid ngagoleh. Aman kan. Asal ribut ka masjid ngagoleh. Ya mantak besi diketos di dieu. Aya nu sok sering di masjid. Nah, eta. Lah iya. Akhirnya kanjeng Nabi datang ke bae 1000 jelema ka dina ka imah Jabir bin Abdullah. Jabir geus di kamar kieu bae. Kumaha lalakonna? Ieu teh nya kumaha lalakonna? Ieu si asana beak jeung kastrol-kastrolna sakeuneh. Ya Allah, kanjeng Nabi datang ka dina mana? Ulah waka dikaluarkeun, ulah waka diturunkeun ke kukula si kanjeng Nabi. Cek pamajikan Jabir teh ieu. Ke kukula si kanjeng Nabi. Beres ditinggali ku kanjeng Nabi, langsung diangkat. Antri. Sahabat antri kabeh. Siapkan wadah. Saurang-saurang kada maju. Saurang-saurang. Siblek tak maju. Siblek tak maju. Eta pamajikan Jabir kieu bae. Antu beak-beaknya. Kieu beak-beak. Antu beak-beak tu sep-sep cek Jabir. Masyaallah, terus bae 1000 jelema beres kabeh. Dahar sepuh kabeh. Ieuna dibikin ka pamajikan Jabir. Masih kena utuh. Tercoceng saya tiket-tiket. Masya Allah.
Lamun Haji Pedi bisa kos gitu nyin warteg jeuna. Nyin warteg jeneng geus. Ya Allah ya Rabb, saan hatena. Ulah kanjing Nabi heulanan cerita Ki Hayrun, Ki Hayrun. Kula anak abah kula, Abah Hajri Damyati, Abah Haji Wanri, putra bapana Romli, Romli putra Ki Hayrun. Ki Hayrun. Hajat. Begitu hajat teter ceritana tamu loba. Sedengkeun daging kurang. Nah teh hese Ki Hayrun mah langsung ka tukangan imah. Aya tangkal cau dituar ku nyana dicacak cecek dibawa terus ka dapur gegeran semur. Cepet aturan dapur ge kaget ulah lo ngomong semur. Langsung disemur gulotok. Ya sabe has tutupan ngan ke nu mawana kula Ki Hayrun. Geus beres asak langsung dibawa jadi daging Masya Allah karim. Eta bodogol cau dikitu-kitu jadi daging. Haji Pendi mah daging dikieu-kieu jadi sagu. Parah ya. Nah iyalah lamun caang hatena. Iya Allah ya Rabb. Ulah Kangjeng Nabi, ulah Tuhan Syekh Abdul Qadir, ulah cara wali-wali Allah musejen, ulah jeung Abah cari tanah ka mana ngaranna ka Banjar. Heran, berangkat jam 7 saat eta can aya tol, masa sih datang ke Banjar jam 9:30, 8, 9, 9:30, 2 jam setengah ke Banjar, teka harti. 2 jam setengah can aya tol, teka harti, kajian kukumah lagi. Kula digerokin, saya abah cina, kula tas gaji, ya Allah. Diperkirakan zohor, kunaon jam segitu geus aya, bener baik, Masya Allah. Geus teu ngomong teu naon heran berangkat jam 7 harita ngaran supirna Sumantri naik mobilna mobil sedan beureum geus langsung dirinya ka Jogja berangkat ka Jogja tadina deuk bada zuhur ngan dahar heula tos dahar langsung berangkat ka Jogja diperkirakeun kan ti Banjar ka Jogja teh ya 7 sampai 8 jam tapi eta datang ka ditu asar diancam. Teka harti horeng aya wiridanana. La ilaha illallahul jalilul akbar. Geus bae ka dituna mun bejaan. Direkam kan usia. Bahaya geus. Sia bisa haliber kabeh. Nah, dibaca ku kiai bisa hiber, dibaca ku kiai bisa deket nagara, baca ku Haji Pendi ngobrus. Ngobrus ka sumur. Horeng kumaha nu macana? Ya Allah ya Rabb. Nah iyalah orang menyeritakan Kanjeng Nabi pohara atuh pasti nyeritakan para sahabat pohara pasti nyeritakan para tabiin hebat atuh pasti nyeritakan para aulia Allah baheula hebat pasti nublah dia atuh buyut Mansur bisa ngobrol jeung mau buyut Mansur bisa ngobrol jeung mau ulah Kanjeng Nabi geus mukjizat tamah buyut Mansur di Mekah deka Banten turun jalan sumur jam-jam set. Langsung dibatu Quran. Neku mah coba Haji Pendi pernah nurutan. Nah neka Banten cekena jalan sumur bres. Di Banten ewe dirinya temuncul. Atuh kudu aya babacaanana. Lailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ditembong-tembongkeun ku Gusti Allah jelema nuturkeun ka Kanjeng Nabi geus moal selempang urang lamun nuturkeun Kanjeng Nabi caang hate buka kitab-kitab nu mana bae bakal kebaca bahkan Gus Dur ku caang-caangna hate maca koran teh sakadar sakieu we balikeun selesai. Tanya koran nu eta, beritana naon bae dibaca kabeh ku Gus Dur. Haji Pendi mah maca koran teh. Cak anakna lagi ngapain, Bah? Baca koran bodoh mobil kebalik. Tebalik, Bah. Atuh bacanya tebalik. Geus pikun goblok. Atuh lain tibalik bacana. Ese jeung nu pikun mah ese. Masya Allah karim. Sekali na maca koran tentu beres ya na maca. Ada berita apa, Bah? Cek anakna. Ini berita mengagetkan.
Emang berita apa? Rumah sakit di Jakarta kebakaran, 5 mayat melarikan diri. 5 dokter terbakar hangus. Wah, asa ieu. Heran ai dokter bisa lompat. Kebakar ai mayit. Lah ieu, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Caang hate. Caangkeun hate. Jang nyaangkeun hate, moal bisa babarengan jeung polisi. Moal bisa dijamin 150%. Jeung TNI, wah, beuki parah. Jeung pedagang karung, wah, moal bisa. Sekolah TSD datang ke SMA hayang bersih hate, tidak ada jalan. Moal bisa. Hayang bersih hate kumaha sih supaya ulah impoten iman? Carana di sakola moal aya. Guru sakola nage malegpeg, malegpeg. Nah, wal bisa kajian hukum. Profesor tinggal profesor, doktor tinggal doktor. Kuliah di mana WHM canghatnya wal bisa. Cerita tasawuf tinggal tasawuf, cuman ilmiah. Meraktekin mah wal bisa. Nah, yang canghatnya ita di majlis taklim. Pesantren mondo. Masya Allah, lumantak beda jeleman rumah santren jeung anu teu rumah santren. Lain deui. Rumah santren mah rumah santren geus aya ilmuan. Wajin babarag-bagan ka mamana. Ya, cara Ki Uding. Ki Uding teh balik rumah santren teh emang haju nyeun pondok. Henteu. Dagang. Dagang heula nya di Jakarta eta. Tapi teu maju-maju dagangna. Hutang ambalaya. Gas, nyana aing bagian meureun dagang mah bisnis. Bisnis lain boga mobil ngajual mobil. Oh bagi. Cak nyara kakarak nyen pondok. Nah, ilmu lain deui. Allah supaya bisa tetep ibadah dagang teu dimajukeun ku Gusti Allah. Kitu keneh bisnis teu dimajukeun. Lain eta. Nu pas mah magahan ngaji sebab geus katitipan ngaji. Mulai nyangkeun hate. Tempat nyangkeun hate mah di majlis taklim, tapi kiyaina ulah Ki Golkar. Ki Golkar mah melepeng seuleuh bae. Cenah PDI, waduh sami mawon. Geus cenah mah PKB, wede pada bae ge. Lah iya. Oh, lamun abres iku mah ora beres. Ulah nu lempeng hiji be Allah. Lain anti tapi ngadoakeun Allah lempeng hati ulaya terkontaminasi hiji be Allah tiba heula waliullah seperti eta mentak waliullah mah tilok sare ti peuting teh sebab naon merenungkeun beuh batur nu keur dansa batur nu keur mabok batur nu keur zina di hotel di bar nightclub dan lain sebagainya Gusti. Abdi teh jadi tumbal Gusti. Ulah disiksa eta jelema nu keur maksiat teh Gusti. Keun bae abdi nu hudang ti peuting waliullah. Neu kumaha teu berat jeung teu capek emang jadi wali. Jadi wali teh capek. Sebab naon ngadoa lain jang dirina. Apaleun loba nu maksiat teh tengah peuting. Nyahoeun loba nu maksiat tengah peuting. Emang teu nyaho-nyaho sebab loba nu laporan. Laporan asa teu kudu dibejakeun tapi ngadoa ka Gusti Allah ulah disiksa Gusti nu maksiat ulah disiksa Gusti cukup abdi anu mentang mata tengah peuting tadarru ka Gusti seperti eta waliullah ngalengis batin urang lamun nyaritakeun wali kunaon eta bersih hate mentek waliullah hayang 100 tahun bae Gusti abdi teh hirup endek naon maneh abdi mah endek cicing di tempat jelema anu marasiat. Saat-saat batur poho ka Allah, jutaan manusia poho ka Allah. Abdi nu inget ka Gusti, hiji we abdi Gusti. Tingali abdi, tah kitulah para aulia-aulia Allah. Cacak-cacak ayeuna di Jakarta mun eueuh nu kitu, Banten mun eueuh nu kitu, Indonesia mun eueuh nu kitu, wallahu a'lam.
Nggis dipepelingan ku ayat, teu paham, teu ngarti. Dipepelingan ku hadis itu kene, dipepelingan ku berbagai mauizah masih kene bae. Ka anak ge mimiti dinasehatan, dua kali carekan, tilu kali sintrek, opat kali tampilin. Anak itu kene Gusti Allah pertama melalui mauizah, terus nasehat, terus kadieuna, terus ya otomatis digempakeun ku Gusti Allah, disunamikeun ku Gusti Allah. Urang supaya nempo aya naon sih didinya teh pasti aya bebendu-bebendu Allah. Waliullah selalu ngadua di tengah-tengah manusia nu keur poho ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta teh penerus Kanjeng Nabi nu sok disebut warasatul anbiya. Hiji ngaranan anak make ngaran nu bagus. Nomor kadua tuturkeun Kanjeng Nabi urang maulidan ye. Nomor katiluna urang bakal maot haul almarhum Kiai Haji Ali. Kiai Haji Ali teh nikah sareng Hajah Umamah teh putra Kiai Haji Badrudin. Kiai Haji Badrudin teh putra Ayah Banjar. Ayah Banjar putra Mama Ilyas. Nu Mama Ilyas teh katingali ruhna ku Mama Sobari. Ketika Mama Sobari ngawuruk jeung santri jeung jamiahan tangga innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ruh Mama Ilyas naik ka langit maot. Roh kadeuleuh roh. Mentek Haji Pendi ge kapeung waktu mah nyahuna. Aya roh maju ieu. Emang bau hitut cekeun ieu. Teu lain roh teh mah angin seger. Tah ieu teu beres Haji Pendi mah kana kitu teh seukeut nya mah. Nah, eta roh bisa katinyali. Ya Allah ya Rabb. Lamun jelema geus bisa nempo roh berarti geus lain cara ulang alamna. Aya hamba Allah anu ngan sakadar gulugat jaligut teteh ieu di syariat teh cara urang. Aya anu geus baju ka alam malakut bisa nempo arwah-arwah muqaddasah, bisa nempo ruh-ruh anu dipake ka ridho ku Gusti Allah. Naik deui nyana. Beuh. Naik ka alam laut eta mah geus lain caritakeun. Ieuh. Wali-wali Allah teh bisa nyebrang di alam ieu ka alam eta bisa katempo. Masya Allah karim. Aya keneh ku ari geus lamun anu kitu. Banten ajur, Jakarta ajur. Nu mantak kula didatangan ku salah seorang polisi. Jadi itu lain polisi dieu. Ah, polisi dieu mah teu biasa-biasa bae. Polisi di ditu. Ceritakeun ka kula tek ngajak. Kukulai ceritakan, Pak, begini ya, kia itu ada macam-macam, kia. Nyana kaget ya, oh iya, amankan kia yang seperti itu. Paham, siapa saja kia, gak tahu, yang penting kia yang begitu, amankan. Siap, Pak Kiai, mantap, ayah sahabat para kia diamankan. Nyahuan nyana, itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang ge tetep bakal maot. Sakumaha nu dihaolan ku urang ayeuna ngan nu pantes diheula maot nu ngora anu kolot. Kula mah deuk nanya bae anu pangkolotna di luhur ieu saha. Ah urang doakeun mudah-mudahan tereh amin. Sakudu nunjuk kaki uding atuh tamah sarua. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ketika urang geus nangkarak cabut roh set mun rohna roh muqaddasah roh para syuhada nikmat syuhada teh jelema nu maraot syahid perang di medan laga kadeuleuna mah kadeuleuna nyeri padahal mah rohna diangkat ku Gusti Allah ka surga kadeuleuna mah nyeri padahal geus nikmat aya di sorga jelema anu ngaluhurkeun agama Allah etalah jelema mujahid fisabilillah loba ye nu kaasupkeun mati syahid teh nya hiji almabdun mabdun teh jelema anu nyeri beuteung dua rupa nyeri beuteung teh aya anu kaluar utah kolera meureun aya anu mules bae maot eta ge syahid teh. Nomor kedua na anu nyeri ku sebab wiladah awewe ngalahirkeun maot syahid mana deui nu syahid teh jelema anu hari teh anu kabeuleum syahid
Aya deui nu ka gorik, gorik teh anu ka kerem, eta ge sahid. Jalma nu ragad taradi, butaradi, ragad ti luhur, breuk ka handap, paeh, sahid. Jalma nu liilai kalimatillah, walau fi baitihi, walau fi majlisihi, di imah bae, di majlisna ngaluhurkeun agama Allah lempeng, sahid. Loba nu mah sahid teh. Tuh nya, tinggal urang yeuh. Urang bagian nu mana yeuh? Supaya langsung roh urang ditampa ku malaikat dibikin ka Gusti Allah syahid. Ya Allah ya Rabb. Hebat eta jelema lamun maot syahid teh. Ya. Hese nyaritakeun syahid lamun perang di urang majang embung perang jeung ulah waka perang jeung ulah perang dan naonan perang ngan ngelompokkeun diri urang hayang maot syahid geus bae niatan ngaji jadi tentara Allah maot syahid. Alhamdulillah, kusuh ngaji baik. Ulah babagi jeung dagang. Kecuali dagangna jang nyen majlis. Tuh, aya henteu. Ngaji mah can nyora ngadenge di pondok sugan kitu naon Haji Pendi keur ngumpulkeun jelema deungan tuh. Iye ye keur ngabagikeun zakat jeung teu. Malah mah zakat batur dicokotan. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Naya tilu acara ngaranan anak make ngaran nu bagus minimal tafaul. Kadua tuturkeun Kangjing Nabi sebab Kangjing Nabi uswatun hasanah abeh caang hate urang di jero bulan Maulid ulah hese-hese lobakeun maca selawat ka Kangjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabaraha cenah ki macana 4444. Lamun loba teh 444. 44. Opat. Pikun teh maksud itu mah. Kolot kitu opat doang. Siapkeun tasbihna maca selawat. Selawat nu mana cenah kiai? Nu urang resep mun jiat resep eta berarti akur. Nariah. Nu resep nariah, nariah akur. Henteu cenah teh akur teh mah Ibrahimiyah nu sok dipake salat datang ka fil alamin inna kami di masjid. Panjang teuing cenah kiai. Salawat istighosah, shalawat wassalam dari Nabiullah alika wa ya sidia salat istighosah bisa. Eta ge panjang kene cenah ki. Salawat adrikni, shalawat wassalam. Tuh, jadi ngomong nyeleukeun we kumaha cenah adrik qolatilah. Tah, atawa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Eta bae. Insyaallah urang ke di akhirat maot, di akhirat langsung loba salawat beungeut-beungeut ketempo ku Kangjing Nabi. Ya Allah, ya Rabb. Pendek kada cak Kangjing Nabi. Kajin cak Kangjing Nabi salat teu bagus ya, tapi kada leuna beungeut heran amat ya urut taun di heran. Ku Kangjing Nabi ditanya ye, bangunna lain heran salawat cenah ye mah. Heran hutang cenah ye mah. Nah, iya ya, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sabulan mulud ieu mah sabulan mulud selawat bae geus ka Kangjing Nabi. Selawat bae ka Kangjing Nabi. Geus selawatna nu urang resep eueuh hiji jelema ka surga, eueuh hiji jelema ka surga tanpa Kangjing Nabi. Eueuh hiji jelema diangkat jadi wali tanpa Kangjing Nabi. Eueuh diangkat jadi solih tanpa Kangjing Nabi. Sebab Kangjing lah nu diutus ku Gusti Allah. Urang nyaho salat ti Kangjing, nyaho puasa ti Kangjing, nyaho zakat ti Kangjing, nyaho bener ti Kangjing, nyaho salah ti Kangjing, nyaho segala rupa ti Kangjing. Watu sangat wajar urang ngayakeun maulidan dibid'ahkeun ku Muhammadiyah, pek jang Muhammadiyah, dibid'ahkeun ku Persib, heuh jang Persib. Kajeun ieu mah. Tu nyana masalah seutik we ka aing ngalawan. Tak itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, iyalah ala kadar kelalagaan deui gula we ngaji-ngaji lalagaan tadina ge naon kitu rada kurang sehat. Nah ieu mah ngabungahkeun ka incu, ngagumug jeung ka silaturahmi ka urang dieu. Ieu mah sakadar ku akrabna jeung Ki Uding, akrabna jeung Haji Pendi jeung Haji Epi jeung kabehan bae. Ku akrab eta lah kadang-kadang teu aya sekat-sekat. Jadi Haji Epi atuh pohara jeung kula mah pohara geus hese nyaritakeun ka akraban manehanna Haji Uding ku kula sok diledekan bae. Heuh diledekan ku kula mah masih hayang cager mah ka mana. Nya teu bisa ngajawab nya. Heuh nya ka mana paeh balik ge kieu. Heuh cek nya nu ngora ge paeh ngalawan tapi ka kula ge sarua. Ngora ge paeh bae cek nya. Atuh. Nah ieu lah ala kadar
jang itibar hate malam ieu urang ulah jadi manusia impoten, impoten iman. Kira-kira ketika teresep jeung teu betah jeung teu ngeunah ibadah berarti iman urang impoten, bisa diakeun pondok pesantren diputat, diketos di berbagai-bagai daerah jeung kampung, mana nu ngepas jeung urang supaya iman urang bisa mawa urang ka arah nu bener. Sebab urang bakal maot, ketika maot dunia kabeh ditinggalkeun, segala rupa ditinggalkeun, nu milu ka jero adalah amal perbuatan nu bagus, kanyahoan bagusna, jore karasa jore. Wa may ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarahu wa may ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarahu. Oh, seberapa lain di dunia, lain di akhirat, bae tekos kitu di dunia. Urang amal bagus bakal kapanggih di dunia kene. Amal goreng di dunia kapanggih di dunia kene. Dongengna rame sebenarnya tekarak ieu teh tangan gulantaran geus jam 12 ka ieu radenya. Dongeng eta pohara loba jelema nu karasa keneh di dunyana sebab dimimitian ku Kangjeng. Kangjeng heula dimimitian ku Kangjeng. Urang loba yo dongeng-dongeng wali-wali, kiai-kiai jeung pedagang-pedagang gara-gara ngalakukeun salah Kangjeng Nabi satu ketika ngome cincin, muterkeun cincin kieu doang. Dikutuk ku Gusti Allah. Muhammad, emang kau lah ngademel anjeun teh jang heureuy. Make jeung sempet-sempet ngobah cincin sagala. Urusan umat. Kanjeng Nabi kutuk. Kusebab kutukan eta terjadilah sesuatu terhadap Kanjeng. Kanjeng bae ge panjang ta dongeng nangan. Engke deui 12 masalahna. Kanjeng bae ge ditegor ku Gusti Allah gara-gara sakitu. Encan para sahabat Sina Abu Bakar, encan sejen. Mantak pantes lamun urang dibere ku Gusti Allah gering, dibere anu eta teh tina ayat eta wa may ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Karasa ku khairon ge bakal karasa urang. Urang nyaritakeun enon kitu ngarasa amal bagus di Kangjengna keneh. Wah, lamun tadi Kangjeng saleter bisa sarebuan ama ya'mal maya manuskal khairan yang terus dan segala sembuh. Orang nyeritakan mujizat-mujizat Kangjeng. Masya Allah, makin tercengang, makin tambah iman, tercengang, tambah iman, tercengang, tambah iman. Geus puguh ka Kangjeng. Ieu ka para kekasih-kekasih Allah lagi luar biasa. Nah, ieu mah dicukupkan sakieu ala kadar, jang sakadar itibar. Empo cangkeun hate urang. Nya, ulah jadi impoten iman urang. Asupkeun diri urang ka majelis taklim ka pondok pesantren, dengekeun ngaji, asupkeun ka jero sanubari, pake setik supaya urang kabehan husnul khotimah. Urang doakeun orok nu tadi mudah-mudahan panjang umur, dijadikeun jelema anu solihah kitu keneh urang kabehan, mudah-mudahan jadi jelema solihah. Akhir hayat urang mudah-mudahan husnul khotimah. Di akhirat urang dihijikeun di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak terkecuali ya mah pedagangna, pejabatna, polisina, abrina kabeh mudah-mudahan urang dihampura dosa ku Gusti Allah. Sakitu bae yu urang ngadoa Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hal ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahiim. Wa shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.